Kan dia mana minta duit, yang beli beas. Eh, kamari lain meuli sakarung. Masa beak? Kumaha majuna non? Aku pengen obat gemuk, enak bete eureun. Aturan jantan ge nginum obat gemuk. Aku biasa karung beak. Rosep dak. Beas deui beas deui. Hi, isin aing kerengeng ku tetangga teh mah. Gila aing. Atuh beas mah perlu lah. Jatuhnya tuh mah paeh meureun kalaparan. Atuh oh, Durgandini nyaho aing ge. Tama teu dahar kalaparan oge. Tapi kan asana kamari keneh aing meuli sakarung. Aku beak kumaha majuna non. Emang sapoe dahar sabaraha kali gitu? Dikebeak gitu beas. 8 kali. Bedul. Wah, dan meureun dia mah. Burik dia mah kasurupan meureun dia dahar 8 kali sapoe. Kasurupan jin tomang nendak. Kamu kasurupan sekali di sebat ku aing. Oh, ente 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 pis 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 damai. Geus ka dia minta duitna. Sabaraha? Oh, nanya sabaraha. Atuh kamari meuli sabaraha sakarung? 400. Dia 500. Eh, deui bae aing. Dak.